Hehehe, juragan. Keur naon? Hah? Nyeri aing euy, nyeri. Nyeri. Kamari ku awewe diletak. Saya bersama Odik Yeyet. Bersama si Odik datang kembali ke bangkuan Ibu Pertiwi. Yeyet. Sahat. Mang Dadan lu. Mang Dadan lu. Woi gitu. Woi gitu. Kada gelut gitu. Tuh tinggal didik aing bareuh. Itu bareuh. Jangan kiat siun kitu. Heuncet. Kasihan kiat teh ieu bagus. Kamari teh aing mah awewe. Agung sia aing. Aing ka walungung maneh. Emang maneh nu awewe kamari? Heeh. Hah? Nu ieu. Nginum naon anjing? Nginum mabok. Mabok. Heeh. Nyungsep nya motor. Aing aing. Hah? Aing. Wah. Ngomong ieu aing ieu. Eta naon lengan mau motor apa naik kuda? Aing si aing aing itu si aing. Naon itu? Ngomong aing. Mau opatan sama motor? Heeh, aing. Edan. Opat gelas bagong. Mabokna opat gelas. Nu anu tilu peupeus. Heeh, anjing. Aing mah. Jadi aing. Aing. Mana teh jadi mabokna teh lieur kumayarna gitu. Aduh, goblok. Aing aing. Aduh. Mana mana nu diparap ka bae maneh? Heeh, aing ngomong. Emang lain. Non emang suara urang awena? Hah? Suara urang awena? Eta ieu ngomong euy. Anu orang dieu teh ya. Heeh. Anu eta ieu. Nu tatona tarang. Anjing. Aing ngepat awang aing. Dibawa ku maneh? Heeh. Wih. Maneh eueuh aing. Lain ngomongna kumaha cenah? Cek awe eta. Gitu Heeh. Si bos mana gitu? Cek awena. Anjing. Wah, aku ngopo ya aing. Pas mana eueuh. Wah. Heeh. Kemana jadi dibawanya? Heeh. Anjing, dibawa ka mana? Iya aing. Wah, kanyawan ku saha? Heeh. Wah. Heeh. Meuli minumnya. Heeh, aing minum. Wah. Aing. Wah, aing. Aing. Kamari teh ditelepon heula nya. Heeh. Terus dibawa ke mana wae kemana? Eta kan. Kena kebon kembang. Eta ngeuy ngeuy. Hah? Kena kebon kembang. Aing bangun ngeuy itu aing. Oh, nu ka ditu teh ya. Heeh. Oh. Cenah dibawa ke kafe ku maneh? Kafe mana anjing? Eta nu di dinya? Heeh. Wah, jajan naon hungkul? Naon nu ieu? Jajan naon hungkul? Nu mabok mabok aing. Anjing, mabok eta edan. Sia mah eueuh aing. Wah. Aing. Cek maneh teh neangan urang. Heeh, aing aing ka Pokoknya jangan lupa di like dan di share bersama Odik. Si Odik. Odik Yeyet. Sok atuh ngomong. Sia ka mana heula? Hah? Rek mawa awewe. Heeh anjing ya. Heueuh sok. Aing kiat ngebu euy. Aya awewe. Lamun aya awewe ka dieu gitu. Ah anjing ya. Bro. Yo woi. Ayo woi. Deui atuh. Nah, apa nih kemana ah? Saha ngaranna? Aing ieu ieu. Saha ngaranna? Engkok aku. Si Engkok. Heeh. Halo Odik, lagi apa kamu itu? Ngopi. Ududnya ada ududnya. Nah, ini ada udud. Nih, sok nah itu minum. Sok minum. Beuh, mantap tuh. Tak ududna sok seuneut. Oh, sok seuneut. Odik teh di mana Odik teh? Hah? Boga harim teh? Hah? Bos mana bos? Hah? Bos. Keur mandi bos mah. Si mandi atuh ah. Hah? Keur mandi rek gawe. Keur mandi rek gawe. Ah, gawe aing ye. Eh itu saha itu naon? Eh itu naon saha itu? Iya iya aing euy. Aing aing. Iya aing. Iya aing. Lalu iya aing. Erak saha? Iya aing kau. Mana awewe? Mana itu awewe? Saha ngaranna? Saya itu ngaranna. Ah, aing kacau. Iya aing. Ya aing goblok. Iya aing. Geus sadar tah. Kumaha? Mana awewena mana? Saha ngaranna? Saha ngaranna, Dik? Hah? Mantep cuman itu. Mantap. Mas karo kalau Mas. Sing Mas. Oh, kamera kamera. Woi. Mantap, tak ngomong mantap. Kopina dulu, Bos. Bos, tadi ke syuting dulu. Anjay, mantap pula. Mantap pula gitu. Kurang lah awena. Aing. Kurang mandi lah nya. Hah? Yang wangi di ieu. Geus kumbah can? Lanjut. Pas itu nanyakeun ke orangnya. Wah, si Bos mana gitu, Lin. Terus kumaha? Emang iya aing ya mah ah. Kemarin maneh mau awena sudah hiji. Wah. Anjing. Dua. Aing. Di bawah motor. Sayang nu aing. Hah? Ieu nu. Eh, maneh teh ka dieu. Aing euy. Neangan urang gitu. Heeh. Rek mah eueuh. Heeh. Jadi bawa ke lamping. Siang itu aing. Domba na teh. Waduh, wah, ya Allah. Anjing.